Nangtung, Kumayu ah, lempang. tuturkan wala. Sembah pangabaktos ratu, sim abdi cepoti astina diupun adiwa. Astina. Di dia teu aya lalaki. Kamarana Gusti, Kena kutukan. kutukan naon? Jadi sato, Aduh, berat wala. baheula aya ramalan. Kutukan moal bisa dikukus ku pedang ngan kuturunan para dewa. Turunan dewa? Geus loba nu nyobaan ngahapus kutukan, tapi can aya hiji oge anu hasil. Tapi abdi mah lain turunan dewa. Kaula geus janji, sahanu bisa ngupus kutukan bakal dinikahkeun jeung putri kaula. Kumaha ah, tong gagabah wala. Hadiana kawin jeung putri. Cobaan mah kitu. Hayu ah. Ponggawa antar ieu tamu Astina ka kamar tamu bre pakaian keraton. Mangga, turut. Nu namina dewala katingali jujur ibu. Namina cepot kawas nu pinter. Bener, ibu oge ngarasa. Asa gaga ah make nu kimah. Pugu wala aing asa ganteng. Jang inget getih Semar lain jalma biasa. Bapak, kudu kumaha? Cobian heula. Sing horeng narimpi. Hangi pendak bapak ah, sarua wala. Gusti abdi sareng pun raka bade nyobian mupus kutukan. Leres Gusti. Upamito siap kahade di jalan. Hati-hati Aa. Lati mawar anturkeun dewala jeung cepot nepi ka panto istana. Alamun hasil boga pamajikan geulis euy. Daekeun moal, daekeun ah. Ah, ieu jalan ka guha? Bener wala. Buruan ah, bisi aya sato. Ah, bau kihiem euy. Enya wala asal loba nu nyungkut di dieu. Ah, ninggalin teh. Aya nu gerak. Ah, dahan bungkul wala. Ah, tadaheun naon yak? Enya wala, siga aya nu gede datang. Angas to gede, lompat wala. Gancang ah! Bawa! Angkol wala. Ayang ki, ganeng beleguk. Sakitu heula pamiar sape euy. Kumalur teruskeun tong carita. Anu setuju, cari